Ingat kabae ulang neger serbat tebogana naon bakal suka bae kana saaya-aya hirup. Lah ja bakal paeh ieu. Ieu tebogana naon suka. Nu dipake kamelang. Tenang perasaan. Eta lamun inget kapae dina waktu fakir. Nu paling beloon mah fakir ongko inget kapae sungut doang. Jadi nalangsa jasa ukar pikirna hayang ningkatkeun perekonomian kakarak boga sekupi can lunas. Hayang naik boga Avanza inget kapaeh tapi sungut doang. Ieu mah ablaul bloon pang bloon bloona teu sadarnya na aing keur sadar mah duh ieu aing boga motor ge can angges kreditan namun ku ari paeh kumaha di jero kuburan. Mesti geura pangbereskeun atuh abdi kreditan. Bleg bae Gusti nurunkeun duit ti langit ka abdi, abdi ulah aya beban. Borolo bae nimpah abdi bae sakaligus. Duit baboga ngan ditinggal. Ingat kapae urang neukeur serba aya bakal ngalunakeun sawah saablag-ablag perusahaan itu maju itu imah termasuk kendaraan angkot segitu lobana deuh hayang ngayeuna pae meureun eta teh ceuk kiai. Ad-dunya halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Nu halalna bakal hisab, nu haramna bakal jadi siksa. Waduh, isi kumaha mun ku ari pae. Aing tuh inget ka pae mah geus.